min tamamin ni'mati alaika ayyarzuqaka ma yakfika min ghairi wa yakfika wa yamna'aka ma yudghika. Di antara nikmat nu paling sempurna, sempurna. Ya, sempurna itu bisa setik, bisa loba. Kira-kira harapan sempurna dina setik apa dina loba? Yang loba, taeta nafsu itu ngaranna. Urang teh hayang sempurna nah yang dina loba. Nges pokoknya mah nikmat begitu. Nikmat nu sampurna ulah ditanyakan saeutik jeung lobana. Jadi di antara nikmat nu paling sempurna anu dimiliki ku urang itu ayarzuqaka mayakfika, kita itu diberikan rizki oleh Allah, rizki yang secukupna. Hayang meuli kapal aya itu. Hayang meuli mobil atuh boga, hayang boga imah atuh datang gitu. Nah, iyalah bahasa gonjakan kula lamun ngadoa sing hati-hati ulah minta pagawean. Mintana duit. Ya kan? Ayo pasti kabeh ngadoana minta pagawean. Ngadenge curhat nage kula cenah doakeun hayang boga pagawean. Pagawean mah gampang ngeun duitna aya eueuh gitu maksudna. Jadi ulah minta pagawean, mintana duit. Adapun masalah gawe jeung henteu nama ya terserah Allah. Pokoknya mah saya mah mintana duit beh. Hah? Gitu. Iya, to the point. Yang mending terus terang ke Allah mah. Jadi nikmat nu paling sempurna ternyata nikmat jadi min ghairi ziyadatin wala nuqsanin. Diberikan kenikmatan yang berupa, andaikan itu berupa dunia, tidak diberikan kekurangan dan tidak diberikan kelebihan. Cik urang teh mah pas-pasan. Atuh ngaranna pas-pasan hayang meuli kapal aya gitu kan ya. Gitu. Abu ya ngaranna ya tanu gitu. Asal butuh aya gitu. Gitu. Jadi min ghairi ziyadatin wala nuqsanin, tanpa lebih dan tanpa ada kekurangan. Atuh ngaranna ieu mah cukupnya. Maksudna ieu teh memberikan nasihat pikeun urang. Jadi hilangkan rasa kapusing. Hilangkan rasa kapusing, ari kapusing urang teh naon sih? Sebetulnya mah kapusing bohong. Ya kan? Pusingna pusing bohong. Jadi hilangkan kapusing. Jadi naon teh ngaranna terus contoh misalkan di cara didikannya seperti kieu. Atuh pusing mah teu boga duit. Ya ulah dipikiran teu boga duit. Tadi pan hayang duitnya. Kuari pusing teu boga duit gitu. Ulah dipikiran teu boga duit. Cuma pertanyaannya kieu, menjeunna dahar aya teu? Ya ngarokok ya memang teu boga, nepong aya tepongeun gitu lah. Itu yang penting aya keneh anu ditepong gitu nya. Kecuali lamun eta kabeh eueuh gitu tah. Jadi neunaheun nya hirup gitu teh. Ngan cenah deureusing teh unggal poe nepong we. Pusing nanular. Jadi ulah gitu. Ulah dipusingkeun. Jadi terus we ku urang nanti ngaranna cara berhusnudzon urang ka Gusti Allah eta ya tidak cukup di situ gitu. Terus we ku urang sebisa mungkin. Tadi teh kan tadi teh teu boga pagawean atuh seuing asal aya duit, teu boga duit los teuing asal aya dahar, asal bisa ngarokok, asal aya gesang meuli baju
asal aya gesang meuli beas gitu atuh kabeh tanya. Jadi ternyata itu nikmat nu sempurna. Keun nu eta malah jata muka kaharti aya ku kabehan. Iya wayam nauka mayutrika. Nikmat yang paling sempurna nu nomor kedua itu Allah henteu ngadorong kana diri urang kana sesuatu anu ngajadikeun urang celaka. Itu geus nikmat. Jadi ku Allah eta urang henteu dimasukeun kana nanti ngaranna ya lamun diibaratkeun kana pergaulan mah henteu dimasukeun kana pergaulan anu sakirana di akhirat bakal ngajadikeun nanti kesusahan kana diri urang, bakal aya ancaman kana diri urang. Itu nikmat paling sempurna ternyata. Kajen cik batur teh henteu gaul. Gitu nya. Kajen cik batur teu gaul los teuing. Karena naon? Karena urang eta sedang naon teh? Sedang merasakan nikmat yang luar biasa, duit eueuh misalkan nya. Tapi alhamdulillahna urang ku Gusti Allah henteu didorong kana sesuatu anu bakal nyalakakeun. Nikmat keneh eta. Itu nya. Atau contoh kieu misalkan. Misalkan urang ngayakeun pengajian. Kok ngaji teu buka kitab? Kok ngaji anu ayana ngerokok ngopi bae? Eta pun nikmat eta sebutan. Karena naon? Karena dengan hal ngopina, dengan hal daharna ngarokona itu, jadi suasana itu tuh henteu ngadorong kana diri urang karena suasana anu bakal ngaruksak diri urang. Ya, los teuing lah ruksak ku kopi mah daripada ruksak ku dosa kan nyusahkeun kena. Eta geus eta urang mah harapan eta beh. Harapan eta. Makanya di dia urang rek nilai buruk di mana gitu kan, rek nilai buruk ka mana ka hiji jalma. Contohna misalkan kieu aya jalma nu hayang tobat, hayang cager hirup cager datang ka urang. Eta kan naon teh dengan kedatangna dia kepada seseorang yang memang pas gitu kan, pas dina memang paham ilmu agama, terus dia datang kadinya. Makanya lamun misalkan ditolak, aing nu datang jelema kieu deui kan. Berarti kan eta anu salah eta kan ya nu disebut tadi tokohna, ulamana. Jadi urang ulah mandang, wah ieu mah jelema kieu amat meureunan dosana ge loba jasa. Atau ulah namun sebabna manehna eta geus sedang merasakan nikmat yang luar biasa ti Gusti Allah. Karena dengan yaitu pusingnya dengan bebannya justru dia itu didatangkan oleh Allah kepada seseorang yang memang pas gitu kan. Coba lah misalkan kalieur boga yaitu hutang kieu kitu ieu urang kuari lompatna ka mana? Lompatna cenah aing hirup lieur-lieur jeung mah pokona mah nongkrong kieu kitu kan. Ngalobakeun di dinya teh ngalobakeun dosa itu pan salah. Makanya daripada ieu mending keneh kobong di dieu teh menampung bagi orang-orang yang liar gitu. Nampung jalma-jalma nu liar. Ya sebenarnya mah lamun teu liar mah moal datang ka dieu ieu. Ya mah liar bae gitu kan menjalani kehidupan. Saking kuliah lah jangan lumayan lah. Gitu. Jadi eta pun ternyata itu nikmat itu. Itu nikmat. Maka contohnya seperti kia tidurnya orang yang berpuasa ya. Itu adalah ibadah kan? Itu disebut ibadah. Atuh eta ieu. Ibadahna eta daam di dinya. Jadi manehna eta atuh daripada aing hudang kena haus haju naon? Nginum, ya kan? Dia mending hees. Seperti itu maksudnya. Mendingan gitu. Jadi itu nikmat Gusti Allah eta. Daripada hudang ieu mending kan geus bae pokona nanti subuh hudang maghrib. Waduh cenah ngeunaheun amat eta mengaji kitunya. Lain ngeunaheun jeung mikir eta jelema. Jadi geus alhamdulillah urang. Jadi ku Allah
henteu didorong karena hal-hal anu bakal nyalakakeun diri urang. Alhamdulillah jasa. Kajeun didinya henteu aya ngaji. Kajeun didinya henteu aya misalkan hal-hal anu ieu lah. Tapi ukur ngopi, curhat. Atuh itu kan geus bagus eta. Bagus. Itu anu pertamanya, anu kedua. Liyakilla ma tabrahu bihi yakilla ma tahzanu alaihi. Jadi lamnya di dieu teh lamun ieu teh lam amar. Alangkah baiknya orang itu yakilla ma tabrahu bihi selalu meminimaliskan sesuatu yang membahagiakan kita. Kurang tema, jangan mencari sesuatu yang sekiranya menurut penilaian kita itu dapat membahagiakan. Ulah neangan hiburan-hiburan gitu kan. Ulah neangan refreshing. Itu nya, ulah neangan refreshing, ulah neangan anu nyieun hate teh cik urang teh bakal bahagia ya, bakal ngabahagiakeun. Nah, engkena kumaha yakila matahzanu alai. Lamun urang kuari selalu mencari sesuatu yang sekiranya bakal membahagiakan, dampaknya itu engke malah lamun urang neangan engkena loba ka pusing. Lamun urang nyaeutikeun tidak mencari sesuatu yang dapat membahagiakan, tidak mencari-cari gitu, yakilu matahzan, nantinya akan sedikit yang akan membuat kita pusing. Nantinya sedikit yang akan membuat kita sedih. Nah, lamun dipikeun ka santri, ulah sok neangan pi pamajikan anu bisa ngaji nu geulis anu kaya. Sebabna celakana kadara ria. Heeh. Digencet sia teh. Naon sebabna? Engkena urang nu anu tahzan, pusing we nu aya. Ya. Segera kawin geus kolot. Neangan pamajikan nu bisa ngaji, anu geulis, anu kaya nya. Jadi nang kayak gitu. Lamun orang kuari mencari-cari kesenangan, berarti nantinya akan datang kasusah, datang kesedih. Nya. Lamun orang kuari nyaeutikeun kana sesuatu anu sakirana bakal membahagiakan, yakilu matahzan. Ya itunya. Maka bakal saeutik sesuatu yang akan membuat kita sedih, yang membuat kita kecewa. Ya apa adanya, ialah tuntunan pikeun urang untuk hidup apa adanya. Bukan ada apanya, tapi apa adanya. Itunya. Atau lamun misalkan naon teh ngaranna, contoh ku Allah urang kuari diterapkan lamun gawe teh namanya diterapkan karena pagawean anu penghasilanna hanya sekian. Ya itu bagus. Artinya nanti di akhirnya itu tidak begitu mengecewakan. Coba kuari misalkan juga langsung urang teh nanti ngaranna mendapatkan amun tina ieu teh mah bayarannya anu sabulan teh 30 juta. Di saat berhenti bisa edan gitu. Bisa edan. Atau misalkan urang kuari bisi di jamaah di antara sekian banyak jamaah ieu teh aya nu nyalon gitu kan. Aya nu nyalon. Pan eta lamun tujuanna salah, urang teh arek naon hayang jadi ieu tujuanna supaya hidup kita bahagia kan, mencari pangkat itu. Tujuan mencari apa namanya? Ingin hidup kita itu bahagia, ingin hidup kita itu dihargai. Nah, di saat akhir harapan itu tidak kunjung dihargai, tidak, kaya pun henteu. Atau berarti makin
sedih, edan bisa jadi. Apalagi temenang nih, wah, ribu. Karena naon salah tujuan. Tujuannya itu dengan mencari hal itu, tujuannya ingin dihargai, ingin mencari atau mendapatkan kebahagiaan. Salah, mungkin kecewa. Tapi lamun urang kuari gitu mencari amanah nu seperti gitu, ya pertama tujuannya misalkan ya dakwah doang kiai mah saya mah teu bisa, saya hayang dakwah dengan pangkat pan mantep. Intunya. Ah tuh kula mah dakwah misalkan kudu macakeun ieu itu mah kula mah dakwahna dengan tanda tangan pan mantep tah. Saya ACC pokoknya mah satu kabupaten Tangerang harus wajib jamaah ngadain pengajian. Wih, kan mantep tuh. Asana moal katanya. Moal. Nah sebabna duitan ngaji mah. Jadi proyek ngaji mah seutik LSM moal maju. Vira ku aya LSM ke pengajian. Proyek. Jadi kesimpulan dina nu kadua ieu ulah ngalobakeun senang, ulah ngalobakeun hidup ingin senang, lain senang-senang. Ulah ngalobakeun hidup jangan mengharapkan hidup ingin senang. Karena jika mencari kesenangan, selalu mencari kesenangan nantinya akan mendapatkan kesedihan. Aju cenah ieu mah kumaha ieu kesenang-senang henteu sedih ben aya aduh eta deui nu mantak sedih kunaon nu mantak sedih hayang senang teu narima dina kekurangan hayang senang makanya jadi sedih jadina nah eta ieu salahna hirup hayang senang maka bakal sedih. Nukatilu in aradta alla tu'zala fala tatawalla wilayatan la tadumulaka. In jika aradta kamu berharap alla tu'zala. Jika kamu berharap tidak ingin dipecat. Lamun urang embung dipecat, lamun kita itu tidak mau terputus, lamun urang kuari embung putusan, pala tatawal wilayatan la tadumulaka, mantak ulah jadian. Gitu. Lamun embung putus ulah jadian. Gitu. Itu Bang santrinya. Moal sih teh, moal putus-putus. Lamun teu jadian. Itu. Nan Mang Moal di PHK. Lamun embung di PHK berarti ulah gawe. Gitu. Pan kitu amat cenah eta mah nya. Ya, artinya kieu, jika tidak ingin berhenti, jika ingin berhenti berarti kan ingin berkelanjutan. Ya, kan gitu kan? Ingin terus-menerus mendapatkan naon? Mendapatkan bansos. Misal, mendapatkan gaji. Terus kumaha? Maka mencari pekerjaannya itu la tatawal wilayatan la tadumulaka, mencari yaitu apa namanya, mencari pangkat, mencari wilayahnya, mencari kekuasaannya itu ya memang yang langgeng. Naon coba? Pengangguran. Hah? Pengangguran. Lamun gitu dina kehidupan apa? Pengangguran. Hah? Ya secara dohir pekerjaan. Tapi secara makna lebih dalamnya, maksudnya kita itu investnya kepada Allah lah. Itu. Karena naon? Karena invest dengan Allah mah tidak ada kata putus. Sebab Allah mah yaitu tadum. Sebab Allah mah langgeng. Itu maksudnya. Jadi mencari investnya itu dengan Allah. Mana contoh? Nah, kuari kieu, orang bisnis invest 50 juta misalkan kan. Itu bisnis itu karena ngarana bisnis, karena namanya usaha mah tidak ada yang langgeng. Ya. Karena usaha mah di mana-mana tidak ada yang langgeng. Nah, eta bisa jadi uang yang 50 juta teh bisa terputus, bisa hilang begitu saja. Coba kalau misalkan kita invest nah bisnisnya dengan Allah, 50 juta kita jadiin, jangan 50 juta dah, yang 50 juta kita 30 juta ambil, 20 juta kita sodakohin.
putus moal bisnisna. Oh. Atau misalkan kieu, pengabdian kita kepada manusia, kepada makhluk mah akan ada putusnya. Kan gitu. Makanya lamun misalkan hubungan ini akan terus lanjut, hubungan ini mengharapkan kelanggengan, maka berhubungannya harus dengan Allah. Gitu. Karena hubungan dengan Allah mah malah istilah putus. Urang makan kecewa sekali kecewa beatu geus manusia mah. Makanya orang dina ngaji pun iya harusna dina ngaji pun anu kurang dilihat, anu kurang dideuleu. Jadi kita ngaji itu yang kita lihat bukan sosok manusianya. Tapi yang kita lihat itu adalah satu Allahnya itu, wih, mana lu Allah na cenah dina sosok nu ngajar. Atuh lain eta ieu maksudna ngaji itu jalan Allah. Itu tuh. Sehingga anu pernah disampaikan kan di waktu itu di pengajian urang mah kan lamun misalkan arek ngamakmum bae ge rek ngamakmum, lamun sekiranya imamna itu musuh kita ya balik deui. Berarti kita itu hubungan kita dengan Allah terputuskan karena kita punya masalah dengan manusia, kan aneh. Aneh. Kunaon mau ulah ya ieu mah salat mah aing marah kasih ieu mah cukup sebatas manusiawinya. Tapi lamun urusan salat aing mah lanjut hayu. Gitu ibaratna. Lamun cik Gustur teh mah musuh saya Soehartonya. Musuh saya adalah Soeharto. Tapi saya selalu silaturahmi. Kumaha eta? Terus musuh yang sebetulnya siapa? Ya tidak ada. Kan bingung tah. Artinya ya cukup kecewa itu sebatas dohiriah kemanusiaan kita kepada orang lain. Tapi jangan sampai memutuskan hubungan kita dengan Allahnya. Tali silaturahmi itu kan hubungan kita dengan Allah. Sebetulnya. Intinya. Atau makanya pas tadi ngalamun gitu nyen kata-kata. Kumaha tadi kan? Jika kamu mengungkit kebaikan, maka itu seperti kamu nanti memutuskan hubungan dengan Tuhannya. Seperti gitu kan. Orang ngungkit-ngungkit kebaikan orang anu pernah dilakukan. Diungkit-ungkit gitu kan. Itu sama dengan berarti orang eta membubarkan hubungan kita dengan Allah. Kan gitunya. Makanya tadi itu kan orang punya kebaikan, pernah melakukan kebaikan dengan seseorang. Dia mau berperilaku baik kek, atau membalas kita dengan kebaikan lagi kek, atau bahkan dia malah sebaliknya. Tidak sesuai dengan harapan orang. Justru malah ka urang teh misalkan kalau ngamusuhan, ya teu aya masalahna, teu aya urusanana, urusan masalah kebaikan kita mah tidak akan diputus. Nah, itu. Karena berbuat kebaikan itu tujuan kita kepada Allah, bukan kepada sosok manusianya. Jadi mual aya istilah putus hubungan. Mual aya putus hubungan. Terusnya, in rogobatska al-bidayatu naneta zahadatkan nihayatu. Jika di awal itu membuat kita naon? Memikat. Jika di awal kita terpikat, ya. Jika di awal kita terpikat, maka di akhirnya menjemu. Bosan. Membosankan. Pasnya. Ka pamajikan belenek pohara eta mah. Berarti ulah neangan gerap pamajikan, Jo. Lain Sanju jeung teki ulah gerang neangan pamajikan. Sebab bisa belenak doang, Jo.
Jangan cinta tadi itu. Kalau yang anak-anak jual belis, ya. Jual baik, beli murah. Alam. Sudah siap. Negara apa di negara baik. Tidak akan ada perubahan. Jika di awal memikat, di akhir pasti membuat kita bosan. Aduh. Jadi ulah bucin di awalnya. Oh, bucinnya. Bahasa anak muda. Jadi biasa baik itu. Biasa baik. Karena jika kita kagum, ya biasa baik gitu. Jangan menunjukkan kekaguman kita. Atau jangan pernah kagum. Itunya. Karena ya memang selama dia masih sederajat dengan kita sesama manusia, ya memang apa yang dikagumi sebetulnya ya kita berkagumlah gitu kepada sang pelukisnya. Menarik kagumnya itu ke pelukis. Kagum ke manusia ya, menjulakan api atau Iya. Jadi maksud kagumnya itu ya kagum kumaha sih? Beda kan kagum jeung cinta beda. Beda. Jadi kagum itu wow pokoknya mah apapun kita anggap baik gitu kan. Itunya, itu kagum. Nah, nanti di akhir kita akan mendapatkan kebosanan, bosan, belenak. mengagumkan pemain bola. Hah? Tapi kalau kalah kesel. Gitu. Bedana kita nonton aja. Kita nonton, jadi di dua pemain ini tidak ada yang kita pegang. Ya siapapun yang menang, siapapun yang kalah, jadi kita itu biasa-biasa aja Pak. Bedanya seperti itu. Datar wae. Itu. Orang bukan pusing. Kalau taruhan. Iya. Kan ada harapan. Ada harapan, megang. Sambil berdoa ya. Makanya mending jadi pemain daripada jadi penonton. Sebab saya mah belum pernah kecewa sebab telok jadi penonton. Jadi pemain mah menang eleh dibayar. Gitu. Mendingan jadi pemainnya. Atau iya berarti lamun orang kuari mengagumkan, berarti kan kita menonton. Ulah mengagumi, mendingan kita kagum ya. Misalkan nih gini. Kagum dengan yaitu misalkan dengan keapikan, kagum dengan kesolehannya. Ya jangan kagum kepada kesolehannya, justru kita itu harus menjadi soleh. Namun bahasa tadi mah di pengajian, jangan menikmati kebaikan orang lain. Ya, jangan menikmati kesolehan orang lain. Kita itu seringkali menikmati kesolehan orang lain. Pas begitu ngobrol mengadam dari mana? Wah, saya dari Tangerang. Tangerang mana kabupaten? Bukannya Tangerang kabupaten mah wilayah Cilongok ya? Iya. Ngomong-ngomong di situ pengajiannya rame ya? Wah iya, pengajiannya itu rame. Mengadam pernah ke situ? Belum. Itu namanya mengagumi kebaikan orang lain. Mendingan jadi pelaku. Jadi ramenya misalkan ramenya di tempat tetangga itu tidak akan berpengaruh kepada kita. Nu jelas mah urang nu kudu rame gitu. Artinya rame naon? Ilu ngarame kan gitu. Urang mahnya bangga dengan kesolehan orang lain. Dari mana? Dari Pandeglang. Pandeglang mana? Itu Pandeglang Ngabuya Dimyati. Oh, jadi padahal ngaji can pernah sholat telok. Bener enggak? Bener ya? Atuh iya. Orang ngaji telok, sholat henteu. Kekuasaan itu atau pangkat itu dohirnya menggiurkan, dalamnya itu sebetulnya mencegah. Itu ibaratnya. Jadi contoh misalkan saat tadi cek Adam non hiburannya
Contoh misalkan, kita ingin refreshing, iya refreshing itu secara dohirnya benar. Tapi secara dalamnya nih, batiniahnya itu menolak. Jadi engkena ya mual putus masalah. Tetap ya selama kita di tempat hiburan tenang, balik ke imah mengalamun deui bae gitu. Berarti gitu karena di dalamnya mencegah. Jadi lamun kita mah kieu, luarnya itu tipuan. Luarnya itu menggoda, dalamnya itu tipuan. Bahasa aja mah. Jadi dunia atau kekuasaan ya. Makanya tadi di awal itu kan jangan tergiur oleh wilayah, jangan tergiur oleh kekuasaan, karena kekuasaan itu dohiriahnya menggoda, tapi batiniahnya akan mencegah. Jadi iya teh lah anu cekulat teh pasti setiap manusia seluruh manusia ya memang kita sangka dia itu bahagia, sukses. Tapi dalamnya mah ente. Itu ente. Presiden ge duitna loba ge tetap lamun curhat mah. Pernah curhat yang presiden? Ya gampang hang curhat yang presiden gampang, curhat aja yang diri sendiri. Sama kok. Sama itu nama. Jadi cik batur teh mah ngeunahun, tapi ternyata lamun ditanya keasliannya mah boro-boro. Itu boro-boro. Jadi itu hakikat hidup deh seperti itu pada dasar nama. Innama ja'alaha mahalan lil agyari wa ma'dinan lil aqdari tazhidan laka piha kadinya nya tazhidan laka piha. Dan pastinya Allah Subhanahu wa taala ngajadikeun kana dunya mahalan lil agyar. Dunia itu tempat yang naon? Dunia itu tempat yang agyar, lain-lainna. Jadi agyar itu bisa manaan di situ kotor ya? Atau perubahan ya? Jadi kenapa dunia itu Allah jadikan tempat yang berubah-ubah atau tempat yang rusak, gitu kan? Dan dunia itu dijadikan tempat-tempat kotor, tempat-tempat kapusing, tempat-tempat kasedih. Kunaon? Tazhidan laka piha, supaya orang eta jangan tergiur pada dunia. Itu supaya orang eta ulah resep kana dunia. Maka ku Allah dunia itu dijadikan tempat anu rusak, tempat anu musingkeun. Lamun di awal hikmah kumaha? Jangan aneh dengan dunia yang membuat kita pusing, karena dunia itu ya memang aslinya dunia itu seperti itu. Ya contohnya, jangan aneh kalau kita itu dekat api selalu panas. Ya kan? Lamun urang deket api, lamun urang kuari deket jeung seuneu pasti panas atuh ulah aneh. Karena memang karakter seuneu itu panas. Ulah aneh lamun deket es itu tiis. Karena karakter es itu ya tiis. Makanya di awal tuh nya. Nah di dia teh kunaon sih? Itu jadi berarti jawaban kunaon sih? Kalau ieu hirup di dunia teh dijieun pusing, dijieun lieur hiji tadi teh agen karena ialah sifat aslina dunia. Nu kaduana kunaon sebabna supaya makhluk ieu ulah resep kana dunia. Supaya ulah resep kana dunia. Terus anu terakhirna kunaon dunia dijieun tempat kotor? Ya sarua jawabanna supaya ulah resep. Supaya ulah raresepkeun. Tapi kotor-kotor ge nya. Ya kan? Bau-bau ge kan harayang we kan. Resep bae nu aya. Paham berarti. Orang-orang tertentu saja jangan main. Kalau menghadapi ini
terngiang gitu Pak. Kira-kira seperti itu emang. Makanya kajian ieu teh solusi tapi doang bukan solusi. Nah, sebetulnya solusi. Nah, lamun orang misalkan ente begitu tahu karena karakter tasawuf, karena karakter yaitu kitab hikam. Jadi seolah-olah ulah boga duit, seolah-olah ulah boga harta, ulah boga naon gitu. Hareng lain gitu. Kan di dieu teh nu diungkapkeunna ulah resep. Arah hati. Ya kan? Ulah lain ulah memiliki. Gitu nya. Kan permasalahannya yang kita kaji itu ulah resepna. Berarti kalau memiliki boleh. Tapi ulah resep. Itu ulah resep. Sudah di hati ya. Gitu maksudnya. Kesimpulannya ini. Ulah salah menyimpulkan. Jadi di dia teh kesimpulannya lain berarti dunia ini harus ditinggalkan atau kemana kita pergi. Masih wallah, dunia itu masih wallah. Selain daripada Allah itu namanya dunia. Kan itu. Kita ingin ke langit, ya berkeinginan berarti kan dunia keneh. Kita ingin jalan-jalan kemana, dunia keneh gitu. Artinya segala sesuatu itu adalah dunia. Jadi ulah salah nyimpulkan. Karena nyimpulkeunana tuh tasawuf mah cenah kira aku tasawuf mobilna gagah. Kira aku tasawuf cenah duitna loba, lain disodakohkeun. Emang lah menarik sodakoh manehna sok babeja heula gitu. Ya. Aneh. Jadi maksudna mah jangan cinta. Kalau memiliki ya silahkan.